karaos neneng hubungan teh geus opat bulan. Nya teh karaos. Eh, apa di ngusup bulan nya? Nya alam di hati ulah salam. Ibang geus balikan. Entos, Pak. Bubuan yang tukang ngusup moal maju-maju. Mun pa moal maju-maju. Pak, eta bening apa moal maju-maju? Mun pa lamun maju mati ka jebur. Lanu badan hidung atau nu bodas? Hidung ngelawe. Karena hidung mah 2 juta. Sami bodas? Sami 2 juta. Hari bapak ngical bunga tuh? Mungun. Hari sasasinya seberapa kilo? Telah badan hidung atau nu bodas? Hidung ngelawe. Nu hidung mah sasasinya teh 10. Hari nu bodas? Sami. Karena aku makin beda-beda kan hari jawaban nama sarwa. Dan anu bodas mah anu bapak. Oh, atuh Pak. Atuh Pak puntennya. Jadi kan Bapak dua nama teh. Ayeuna hideung saha Pak? Samin Bapak. Har.